Ngonten aing hahoream, da aing geus kieu ye. Mending useup enak. Ji. Ka dieu. Ka dieu lah naon di dinya atuh daripada kitu mending nguseup jeung urang buru. Anjir, nah kieu euy. Naon ieu teh? Ngonten nguseup daek teu? Useup batur geus ngaruseup ngonten. Eh lain kieu ya haji teh ye. Pan meh lucu ye nya. Heeh. Meh lucu. Tah, urang teh keur nguseup di dieu di dieu. Ceritana haji teh pagawe di dieu teh. Heuh, boga dunungan. Mang Mang Jalu. Mang Jalu kadek kadek. Ya Mang Jalu miluan. Tah, Di dieu di dieu. Buru gancang atuh ah ni lila aing mah. Tah si Mang Jalu ieu teh dunungan haji. Ceritana di goroan haji teh. Heeh. Haji, kurang di dinya ribut tah urang pan nguseup di dieu nya. Heeh. Ka dieu we haji teh ka urang. Heeh. Urang gubras ka dinya meh lucu. Agak jebur. Agak jebur heuh. Oh, agak jebur deui wae. Heuh, sok ke besok lah. Erek. Ada eueuh konten mah heuh. Heuh, erek mah. Nya sok siap. Sok. Berarti awas heula tuh. Tong di dieu awas heula. Ah. Oh siap atuh sok. Mang Jalu balik tuh Mang Jalu. Eh, meureun Jalu di ditu. Heeh, nggak di goroan deui. Goroan di ditu lu. Oh, di ditu. Heeh. Di bosna. Yang ka ditu atuh nya. Haji kitu tangga kena bentak gitu. Jadi urang reuwas. Heeh, gitu. Kejeburkeun ye. Heeh, heeh. Nya, kitu nya. Siap. Sok bro. Sok buru lu ditu lu. Nggak usah mah tong jauh teh di dinya we mah deket. Heeh, jadi urang ngomong teh kunaon Sep kitu nya. Heeh. Siap. Mang Yadi eta action ke nya. Siap. Sok. Sok. Nggak can. Action. Ayeuna urang datang. Heuh, datang. Oh, siap. Kunaon konten? Karenang nya keur nguseup atuh. Miluan nguseup euy. Nya atuh mau jujur lain mau manuk nguseup mah kumaha ya lieuran aja mah. Heeh tuh. Maha. Kira kira kira. Langsung eta tong cicing atuh ngagoroan. Kayak encan pan urang can ngadekul kudu ngadekul heula urang. Oh, sok atuh. Kela, kela. Ari abi pas ulah mana ieu teh? Di dinya jalu mah ngagoroan we. Jalan di tukang jalan di tukang ah lieur. Eta mah hapus eta mah hapus. Ieu kamari hapus kabeh. Hapus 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 tong ieu. Oh. Ah, anjing barodo pisan ah. Yo. Ah, Kunaon Sep? Keur nguseup atuh mah nya keur tinju pan moal jeujeur. Eh, maaf atuh. Apa ya saeutik wae mah. Legenda cicing di dieu heuh. Urang ngonten jeung si kontet ye. Geus meunang can nguseup-na. Eta tuh ngasih lumayan tinggal ai. Alah. Ya. Heeh. Lila Pecat teh. pecatkeun pecatkeun. Goroan, goroan. Ya, atuh jaluna ngagoroan jadi Haji Mayung keur kikian teh jalu teh Ah, goroan, heeh. Jadi reuwas engke ngajongkrokeun ieu. Haji, haji gitu. Siap. Yo, action action kan. Action kan ya. Haji, haji. Wah, oi aya dunungan oi. Kayak kasep atosan heula nya antosan. Atosan heula. Cut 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 heula cut heula cut cut. Maksud aing teh haji lain ka dieu haji ka dieu. Maha atuh. Jadi kumaha? Lain ka tukang kadinya atuh aing kumaha ngejeburna atuh. Tadi di TJ. Nya teu bisa atuh lain teh ka dieu jalanna pan urang teh kasedek-sedek gubras ka dieu teh. Aing contohan geura sok haji ka dieu. Sok haji nguseup. Gitu. Oh, siap. Sok. Maya deui tah hapus deui nya. Hapus teh, hapus apa? Sok buru. Ya cing pan urang saudarana ngilu ngatur pan haji mah. Oh, maaf atuh, maaf. Jadi urang teh kieu nguseup. Nguseup. Heeh. Sok. Action Mang. Siap. Ji. Nguseup wae. Keur naon ji? Nguseup atuh memang keur aing keur balap lompat. Emang aya lauk? Aya laukan teh? Wah, atuh dia mah laukna ge bararadag atuh ngahina eta kateun Pak Haji cenah. Lain masalah ngahina mah. Da eta ning eueuh kerumuy-kerumuy lauk. Panggil, panggil. Konten, konten. Anjir, dunungan euy. Anjir, dunungan. Tah. Kitu Ji. Kitu tah. Tapi haji teh biasa eta ngamek teh ngamek. Oh, ieu teh geus mulai. Ngamek.